Anjir, aya tangkal sampeu euy. Lumayan ieu mah keur bebeuleman ge peuting cabut ah. Anjing geuning berat euy. Pohara ieu teh. Mang, Mang, keur naon, Mang? Iya keur nyabut tangkal sampeu meni berat-berat teuing ih. Dibantuan moal, Mang? Sok bisanya maneh. Aing ku aing Sok lah. atuh. Tadi bisa lah pemanasan heula aing ye. Tinggal. Aing tingali, tingalikeun. Heuh, Aing sok kolot ye. ditingalikeun. Haha, anjing nyaho eta sampeu eueuhan sia mah daek we ku aing dititah teh. Haha, anjing Aing ngebok. labu goblok, aing Hakan, nyeri, aing anjing teh hakan goblok ah. Rek balik ah walungan ieu ah anjing ah lebok takut sia.